ولله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض. Itu kene fitnah-fitnah nu tadi diceritakeun teh fatanna kami nyoba ceuk Gusti Allah ba'dahum ka sawareh manusia bibadin nu mulia dicoba ku nu hina nu sugi dicoba ku nu fakir nu gagah dicoba ku nu lemah maksudna dicoba teh dicoba ku ari kumaha cara menghadapi situasi baheula mah situasina situasi dakwah Kangjeng Nabi antara iman ka Allah jeung ka Kangjeng Nabi teh heulaan mana nu mulya jeung nu hina nu sugih jeung nu fakir anu gagah jeung nu lemah nu mantek bian qadimna huku kami ayeuna mah ceuk Gusti Allah teh ieu dimusabaqahkeun dilombakeun diheula-heula ilal imani kana iman dicoba-coba heulaan mana antara nu mulia jeung anu hina imanna ternyata heulaan nu hina heulaan mana anu sugih jeung anu fakir ieu imanna ternyata heulaan anu fakir heulaan mana coba nu boga wawasan nu boga jabatan jeung jelema biasa-biasa horenganan heulaan jelema biasa-biasa pandeuri jelema nu marulya mah percis mun urang ngabangun masjid di lembur urang ngabangun masjid di lembur variasi jelema teh aya nu sugih-sugih di lembur urang bae nu setengah sugih aya anu handap beuh nu handap mah pohara sambutanana surakna ge luar biasa setojo anu sugih mah setojo geus kasieunan teh lah ketika cek panitia teh kumaha ku urang ku ari mahlam ditulis make kelas kira-kira kelas 1 kelas 2 kelas 3 1 juta tenu pake na setojo kabeh tinggal nusugi ulah kitu sodakoh mah besi teh ikhlas geus kasieun nanti heula bae lah tu sadatangna bae sedekah mah sok make tulisan-tulisan kos kitu geus ulah pokona samerena bae nu pakir mah setuju bae nu susah mah setuju bae nu sugih nu teu setuju mere ngider kuari RT kamal wuh nu pakir mah nu 100 nu 200 nu 1000 nu 10000 sabogananya na be geus indah jasa tuh nu sugih mah mere leutik isin mere gede hook ah ya bujangna didinya ka mana bapak pak haji eueuh ja tadi naik motor bener sia heeh je emang teu jauh dia poe ngider jang jajana tadi naik motor padahal mah aya di handapeun bale nyiksa awak coba aya RT ngider aya di handapeun bale naonan coba je nyana ngintip RT geus berangkat hakara kudang deui nginum teh botol blon deui coba teh teh nu sugih kepergok aya he diarep-arep cek nyana di kamari bisa nu sugih mah geus kitu bari kenal di masjid ieu ngkrami kurang sabaraha kurangna atuh jangges kumpulan kabeh mah kurangna 100 meter deui hayu bae heulanan kek kakurangna Pak Haji pokona kek kurangna Pak Haji geus hayu bae heulanan batur bae gampang sakit 100 meter ieu nyana naekeun geus leres tinggal 50 meter hay teruskeun heulanan teruskeun heulanan Pak Haji tinggal 10 meter deui lah aing mah kagok 10 meter mah sararia bae heulanan kek aing mah geus gede atuh nu leutik henteu nu gede henteu eta nu sugih di Vietnam eta lah masyaallah nu pakir apa sekarang itu siap siap boga duit tah teu boga duit tanaga nu pakir masyaallah aya nu sugih ya Allah ieu mah sakadar loloban sok aya nu kitu aya nu teu bae nu sugih ilah baheula dicoba ku iman ka Allah iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ternyata heula anu fakir batan nu sugih heula anu hina batan nu mulia heula anu lemah batan anu kuat ilah
fatanna ba'dohum biba' maksudna liyakulu ahaulai mannallahu alaihim min bainina. Lantaran nusugih tinggalin kunu fakir ketika manehananan dek iman ka Allah jeung ka Rasul teh aya gengsi. Anu mulia teh kapiheulaan kunu hina ketika dek iman teh aya gengsi boga rasa harga diri. Kumaha aing kelamun aing iman teh merencak fakir tuh nya nuturkeun urang jatungtung nama tapak embung-embungna nusugih dikitukeun. Ketika nu gagah dek iman ka Kangjeng Nabi geus aya terbersit di jero hate namangannya na kulantaran kapiheulaan ku nu hina. Engke cak nu hina teh beusi diomong tuh tungtungna mah aja nuturkeun urang pang embung-embungna nu gagah nu mulia nu sugih diomong kitu. Embungan ceulina ngadenge kos kitu. Lantaran ku embung-embungna gengsi dipasangkeun daripada ngadenge omongan kos kitu jeung teu iman. Nusarugih teh kos kitu, masyaallah naudzubillah min zalik wa min zalik. Ngagugulung sugih, ngagugulung mulia, ngagugulung jabatan akibatna kufur nyana teh ka Gusti Allah. Gusti kahalangan ku dunya, ku jabatan, ku mulia. Etalah nu ngajarikeun jurang pemisah. Urang mah indah jasa lamun aya nu sugih bisa ngahiji di lembur jeung nu susah. Aya nanaon hayuh silih bantu asana indah jasa lembur teh bersinar. Mun aya pejabat di lembur eta beuh teu kahalangan ku jabatanana jeung masyarakat ngahiji be manehanana mah padahal mah nyana teh jenderal nu sabenerna padahal mah kapten sabenerna mah tapi ketika babarengan jeung masyarakat mah biasa bae padahal mah nyana mah besekda padahal mah nyana mah bupati tapi ketika babarengan jeung masyarakat biasa bae padahal manehanna mah kapolres tapi begitu ka masyarakat biasa bae eta indah jasa hirup kos kitu imalain kitu pan hei ngana sia nulu-nulu ka aing pan aing lurah goblok teu budak. Deuleuh meureun lurah aing ye. Deureuh sama lurah. Hei, ka mana sia? Heh, ka ditu mah haji. Mang haji kiai. Deuleuh meureun aing kiai di dieu. Teu ka deuleuh geus sia. Menta rokok tuh. Eh, jare tungtungna teh kiai blon. Eta kiai Golkar. Dulai Golkar moal atuh. Kajenting, hayang 1000 hayang moal menta lamun lain kiai Golkar. Ya kula masarardih ku ari mah aya pangajian di masjid panggungna gede diayakeunana kubarakan didat kandidat beres bae ai prak beres kiai-kiai dihareupeun panggung ai prak aya orkes di dinya eta kiai kunaon cara ricing bae cek nyana kesempatan emas je tol atuh balik atuh kiai aya kos kitu mah atuh cek nyana pancan sasalaman can dibere ongkos blon beta. Nah iyalah kiai Golkar teh kos kitu tarante habek kiai kos kitu. Nyai mah jadi gila ngeliat kiai kos kitu eta. Masyaallah teu boga harga diri. Jibara duit sih di ongkosanana. 100 ribu naon hartina 100 ribu? 500 cenah. 500 ribu balikeun ka baso beak. Buku 1 juta cenah 1 juta. Ya Allah, naon hartina 1 juta? Otakna kudu diseuseuh ta kiai kos kitu. Itu masalah gua redak. Aya kos kitu balik. Enggeus ulah kudu sasalaman-sasalaman. Cenah teu boga duit, leumpang. Ye cenah capek tumbungan sia gunung kadinya. Aduh. Ya kula mah sedih jasa kula. Di watak macet. Aya naon eta? Oh, jadi itu mah kiai mah lulu jeung make udeng-udeng. Hayu dituna aya anu keur masyaallah, happy-happy. Keur nyanyi si Iteung ya Allah. Akibatna nu sararugi jeung anu gararagah teh ngomong bari inkar manehna lam li akibat liakulu ahaulai mannallahu alaihim min bainina cek anu sarugih jeung cek anu maruli apakah anu palalaki eta anu ku Allah dibere nugraha yana dibere pitudu dibere hidayah. Hei laukana mahum alaihi hudan masabakuna ilaih
lamun kalakuannya na pegawaiannya na iman teh eta teh aga jadikeun pituduh atuh mah kapiheulaan ja urang mah mun nyagelnya na meunang hidayah moal kapiheulaan urang mah urang sugih mun nya kos kitu teh bener atuh mah kapiheulaan pan urang mah boga jabatan mun nya kos kitu teh bener hidayah moal kapiheulaan pan urang mah gagah yehe ulah dianggap nu hina teh kararitu teh meunang hidayah andai kata eta hidayah kami moal kapiheulaan ngomongna kos kitu kan ngabacok kami. Eta baheula tadi Mekah teh pos karari itu tadi Mekah. Andai kata kuari aya di lembur urang eta teh seseleran urang Mekah baheula. Kulaun jadi karari itu nya baheula persis kos di lembur urang teh. Yo, mun eta kos itu bener teh jamal kabilan cenah. Eta teh bener kos itu teh. Kunaon eta gengsi nya teh. Lantaran geus aya jurang pemisah ti awalna fitnah. Yeay, cek Gusti Allah kunaon kararitu ngomongna alaisallahu bi'alama bisyakirin. Apakah tenyahun kitu Gusti Allah kajelemaan salalu kurang ka Gusti Allah. Allah leuwih uninga kajelemaan anu bersyukur ka Gusti Allah sehingga Allah nuduhkeun ia majelma hina bersyukur ka Gusti Allah dituduhkeun ku Gusti Allah lemah bersyukur ka Gusti Allah dituduhkeun ku Gusti Allah atuh jalma congkak takabur ku harta jadi takabur teh dituduhkeun ku Gusti Allah ku gagah takabur teh dituduhkeun ku Gusti Allah ku boga jabatan takabur teh dituduhkeun muakin acak-acakan ka ditu Masya Allah nemantak ieu iya, urang ulah nyaritakeun zaman baheula, zaman buang kawarah tamatu zaman Kangjeng Nabi mah kuari, nu Quran geus dimusabaqahkeun, Quran geus dijelaskeun, berbagai media ngajelaskeun tentang Al-Qur'anul Karim, ngaran mabok mah, ngaran zina mah, ngaran judi mah, ngaran maling mah, eta teh geus lain rahasia deui ngaran riba mah, tapi pangeuninganan di masyarakat urang beuh nu zina ambalaya, nu mabok ambalaya. Lain cerita masyarakat de pejabat balik jam 3 balik jam 3 karaokean mabok lain lalaga. Doh cenah nyanyahoanan bae kieu teh ka mamana ge atuh aing mah bisa disumpah nyaho jasa. Emang babarengan jeung kieu deuk bareng deuk henteu lah pokona mah. Wah aing kitu mah cenah bareng jeung kieu. Wah pokona mah deuk bareng deuk henteu nyaho jasa bae pokona mah. Aing make kumis palsu, make jenggot palsu, milu ka BSD ka ditu, milu karaokean nu nyanyi teh pan aing eta teh. Ye, nu karaokean teh bisa dideuleuk ku aing. DPR aya sabaraha geus aya di kantong aing. PNS anu mabok, PNS anu balik jam 3 geus aya di kantong aing. Dek modar aing. Ye, emang aing teh nyaho kitu lah sakat teh nyaho. Tah nu nyanyi nu sorana bagus teh nu kamari malam Minggu teh emang saha? Emang saha? Atuh teu nyaho aing. Sing hade besi aya nu sosokna kos aing, para DPR, para pejabat sing hade. Sing hade, tah nu kumis aing make kumis biasa, make janggot. Iya tuh nyaho jasa, mun kuari ditulisan ku aing nyaho jasa. Beneran urang, PNS nu balik jam 3 kamari karaokean teh ka ka seseungitan-seseungitanana aing nyaho. Sesengitanana aing nyaho. Ieu teh sesengitanana teh sesengitan anu nyaho mun kudu dibejakeun mah. Ulah kaget nu ngaji ku ari teh nyaho jasa ieu. Masyaallah, ieu sesengitanana sesengitan hair fresh nyaho jasa. Urang kaler tah mah teh. Beneran, ye. Nyaho jasa. Nu urang belah kulon seetik nyaho jasa Golkar ieu mah terus terang bae Golkar. Sesengitanana waduh luar biasa istimewa jasa. Naon ieu sesengitan mah lebejakeun. Ka sesengitanana ka ambeu waduh. Nu ieu kieu nu ieu kieu teh nyanyina aya nu ngeunaheun aya nu henteu nyaho. Digagalan dotan ku awewe nyaho. Mabok nyaho jasa. Ah cenah nyanyahoanan datang ka imah. Ku aing dibejakeun, manya kudu dibejakeun di dieu mah. Yeuh, atu aing bajar batur bareun. Ia mah dibejakeun soteh ulah-ulah rakyat nu nyekal nagara na model kos kitu. Nu nyekal nagara na model kos kitu. Mantak tinggal urang ngadoakeun bae mudah-mudahan para pejabat dibere hidayah ku Gusti Allah. Ulah jadikeun jurang pemisah eta jabatan jeung harta tea. Allah Maha Kawasa toel Gusti ge eta tea bapa nama Ki Haji. Nyanana ge geus jadi haji umroh sabaraha kali sebenerna mah. Nyaho jasa Gusti pangoelkeun ka pejabat tah DPR teh eta. Lain rakyat bae kabeh acak-acakan.
Kunaon dia? Koreng seseleran baheula. Aha ula iman Allahu alaihim mim bainina. Oh luki tu harenganan anu dibere anugrah heuy. Lamun cacak-cacak nu kitu hidayah kami moal kapiheulaan ya kami teh kapan sugih. Harta aya di kami majak kapiheulaan ku maneh. Jurang pemisah harta. Hei, mun kos kitu hidayah buat kapiheulaan, pan aing mah boga jabatan. Jabatan jadi jurang pemisah. Baheula ieu mah baheula. Kunaon ku ari jadi leuwih kedek? Masya Allah, alaisallahu bi'a'lama bisa kiri, tinggal cek DPR jaim mah henteu, henteu mah henteu. Ngan nyana ngambeuk mah geus. Nu henteu ge nu henteu ngambeuk mah nyaho nyana geus. Bahwa di lingkungan DPR teh kos kitu. Nu mentak urang mah kuari hayang jasa nyieun perda, jangan lempengkeun hukum-hukum. Boh, jauh jasa. Henteu ai mustahil mah. Naon? Lantaran teu mikiran rakyat, mikiranana nyana bae. Atuh mikiran nyana, balik jam 3 tas karaokean, mabok dan lain sebagainya. Deuk kumaha coba? Dah, cenah kiai coba anda diintrograsi, datang ka dieu introgasi. Dibejakeun jeung sia-sia anak ke kuaing sia. Pan cenah kiai, bu aing nu karaokean anana. Moal aing bisa nyanyi atuh. Walah kaget deh pokoknya, besiknya aja sosok badal kua. Nah, sehingga deh siap muntah lompat, dicatat siya kua ini. Atau di keramat tunggak bahwa itu yang menyahu aja. Atau di keramat tunggak teh kapan mentah, kapan merentah teh. Saya ini kan kerja begini terpaksa. Ketika di sidang, ayah saya sakit. Sementara saya tidak punya kerjaan, hanya ini yang dapat saya lakukan, jualan apem. Saya punya anak, kemudian sampai sekolah, masa depannya buram kalau tidak sekolah. Tidak ada yang memberi nafkah kecuali saya. Pekerjaan ini coba bagaimana? Saya mohon dialokasikan. Lain diberantas ku pemerintah. Eta keramat tunggak nama dieuweuhkeun, nya nama dia selap-selap di lokasi dialokasikan. Di mana cenah kiai? Di nelayan seetik aya. Lain seetik dua etik. Di belah kota aya. Duh, geus kuuluh Jakarta mah. Tah. Eta teh nu kos kitu pan kudu diurusan. Secara praktis teh kudu diurus ku pemerintah. Tapi secara moral na nu ngurus kudu wali. Di keramat tunggak lamun eueuh wali cicing di dinya deuk pikumahaeun eta para WTS. Aya walian di dinya teh lain maksudna wali deuk kumaha nya mah geus teu ieung-ieung ngan wali teh nalingakeun endek datang ka mana ieu budak deuk kumahaan ieu nasehat mapan terus bae wali di dinya teh tah nahanan siksa jehe kuari lamun henteu aya wali di perhotelan deuk kumaha coba masyaallah tanu matak pejabat anu mararabok jauh walinya hoon dek datang kemana iya budak bebeja nama ngurusan rakyat ini DPR lain ngurusan rakyat di PNS ayo walinya hoon ngandina hatena ngadoa kagusi dek kapana lalaguanana iya budak aduh teku kumaha walina sarua jengnya wayah nyanyi wayah diuk di meja biasa ngan hatena jana ngadua ka Gusti Allah mun eueuh walian nu kos kitu siksa turu je samarukan kumaha emang wali teh anu di masjid bae gampang wali di masjid bae mah leuwih gampang deui jadi wali di gunung bae teu ngadenge situasi jeung kondisi kumaha kumanu paling sulit wali tanggung jawab tuh di keramat tunggak hei wali tuh tanggung jawab di hotel-hotel jelebar lawan masum zina dan lain sebagainya nyana cicing dirinya akur jeung batur padahal hatena ka Gusti Allah mun eueuh nu kituan tsunami sia tah eueuh nu berpikir ka arah eta nu mantak kiai di Golkar kiai di Golkar teh kade ieu teh nasehataneun ieu teh eta wali ngamuk sia makan kumaha nyanyi biasa wali mah weh no problem setik dibawa ke arah kos kitu supaya nyaho Indonesia teh lain lalagaan mun eueuh para wali di tempat-tempat judi di tempat-tempat kos itu wallahu a'lam nyana tetep noel ku cara nyana ngan encan dibere hidayah
nu mantak loba jelema nu geus eleh toel ngobrol kembali kitu keneh nu jadi pejabat toel seetik hidayahna mah pan di Allah nyana nu ngasehatan gua kadang-kadang heceurik eta tah meunang ti waliullah jih samarupna kumaha ai pangajian di panggung mah babari jadi wali di masjid mimpin marhaba kemudian di gunung kemudian di leuweung atau emang jang dirina sorangan nu hese ge nu hese wali geus mantep kawaliana titah ngangon masyarakat tuh pamarentah angon ku caranya mah tuh pejudi angon tuh petani angon tuh masyarakat teu kanyahoan mun eueuh wali-wali nu kos karar itu wallahu alam di Indonesia kuari keur acak-acakan di nagara tapi ketika diajak perang perang jeung Amerika kunaon atuh hayu bae mun lain ajakan wali moal bisa tata dina salat teu judi terus ketika dok Amerika nantangan Indonesia engke ge wali naek hey siap nu panghelana siap nu mabok pea atuh emang mabok ieu nya mah siap ge teu nyaho kaler kidul siap jakeunet ya ge kajian pae mangan sakali jakeunet emang keur mabok pea ingeunan. Hehehe, itu kerja jahona naon. Tah iyalah cerita wali lain di Indonesia, be di Irak, di Iran, di Arab, dunia. Wali-wali nu beratnya justru wali anu diberi mandat ku Gusti Allah. Tah dinukos kitu. Dumantak tahapan-tahapan wali teh loba jasa. Loba jasa. Nah ketika ditugaskan rangkaianana sarua jeung organisasi pan kukula sok dicaritakeun kewalian teh. Numantak maot hiji ganti maot hiji ganti maot hiji ganti abdal salilana hiji raja wali citra kebon jeruk teh mah imamani dua masjid maghrib mukhtar tilu kemudian kitu ayeuna mah autad opat wali abdal tujuh dan lain-lain sebagainya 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 maot ganti maot ganti maot ganti ditugaskan di mana di mana di mana mantak nyaho keberadaan di anu atuh nyana tugas kadang-kadang nyana nyekel melodi tang ding tang tang ding tang tang ding tang oh berarti Roma Irama wali merenya ya Karim kok jadi kadinya ya ini ngomong iya sih gara-gara orang Arab loon ye aha ulai ye. Jadi berarti harta jadi jurang pemisah. Memisahkan dirina, jabatan memisahkan dirina, mulia memisahkan dirina. Tah lamun geus teu kapisahkeun daek diuk babarengan jeung urang model kieu. Jabatan mah jabatan bae minggu aing ngaji. Harta mah harta bae minggu aing ngaji ngahiji jeung masyarakat nu lemah. Keur naek mobil mah ngolana, ngaji ka ceulah mah. Geupan leumpang bae tuh. Tuh boga kendaraan jeung naik mobil atuh duit gawe naik tadinya di ban masyaallah nyana ku dikitu kana alhamdulillah geus terus terus bae geus terus bae urang sil doakeun bae oh maek naik naik ka dieu tah jeung geus pinu aduh dedetkeun gededetkeun tah beuh eta hebat jasa sugih teh ya pake babantu jeung batu eueuh jurang pemisah masyaallah oh. Luar biasa tak etalan ke sabalik nak sugih tawadu lebih hebat tibatan nu pakir tawadu pakir bantu tawadu ge emangnya nama teh ditawadu tawadu ge geus kudu tawadu tapi nu sugih tawadu istimewa boga jabatan tapi nyana tetep bae handap asor masyaallah nu pangheulana ka sorga nu kos karar itu ge bakal. Itulah nayalah cerita tentang fitnah-fitnah nu ngajadikeun jurang pemisah harta jabatan jeung kamulyaan sumber daripada fitnah. Kieu Muhammad wa idza ja'aka allazina yu'minun di mana datang ka anjeun jelema nu ariman nu ngimankeun ka ayat-ayat kami nu agung jak Allah yakni nu palalakir teh bakul sampaikan ku anjin, omongkan ku anjin, assalamualaikum kataba rabbukum ala nafsihir rahmah kasalmatan Allah, kesejahteraan Allah muga tetap ke arah anjin kabeh Gusti Allah geus bastikeun kana zatna ar-rahmat ar-rahmat sanyanyana kalakuan manamila minkum suwan sajalma nu beramal goreng bijalatin ku sebab bodoh
Aju sumataba kemudian tobat mimba dihisabada beramal goreng wa aslaha amalahu matutkeun memperbaiki amalna. Hihi atuh pangeran Gusti Allah mah fa annahu ghafurur rahim. Gusti Allah mah Maha Ghafur jeung Maha Rahim. Anu kamari teh harta asa aing luar biasa sugihna jadi jurang pemisah sehingga ngomong sadaek-daek kalakuanana sadaek-daek berarti nyeun kagorengan kitu keneh kamari keur jadi pejabat teh bekahalangan ku jabatanana teu kadeuleuh kabeneran teh. Eh mabok aya di nyana, marah aya di nyana, segala aya di nyana lantaran boga kakawasaan nyana. Ternyata horenganan eta teh ku kabodohan. Barang geus nyaho mah kana bener ku ngaji teh dibere hidayah ku Gusti Allah, nyana tobat ka Gusti Allah. Kitu keneh nu mulia tadi nama ka bawa ku situasi kamulyaanana teu meunang salah saeutik, teu meunang salah saeutik, teu meunang salah saeutik cegekan nyana mah benduan nyana mah. Korenganan ternyata barangnya hokmah kuari teh ya. Oreng kos kitu teh kalakuan goreng nu kamari omonganana goreng nu kamari kalakuanana goreng nu kamari tingkahna goreng teh teh nyana beramal goreng teh bijahalatin ku sebab can nyaho bodoh seigi da dilaksanakeun barang kuari nyaho mah tobat ka Gusti Allah tuluy ngaberesan pagaweanana kumaha teh Gusti Allah. Gusti Allah mah fa annahu ghafurur rahim. Gusti Allah mah Maha Ghafur Maha Rahim jusu gedena hampura Gusti Allah teh jang nu salah aya nu teu salah mah teu kudu dihampura ku Gusti Allah ka sorga bae. Tah Ghafur Allah jeung Rahim Allah teh jang nu salah kabari mah pejudi kuari mah tobat sorga cak Allah dihampura ku aing sia kamari mah tukang zina kuari mah tobat sorga aing mah pangeran. Jih ulah sieun-sieun kamari mah korupsi kuari tobat bikeunan deui nu aya mah ka ditu tobatna ikhlas teh jeung kaduhung sorga cak Gusti Allah aing mah pangeran. Lamun siamun tayang ka aing ku aing teu dihampura atuh mana pangeran. Aing mah pangeran geus teu penting mah tobat ka Gusti Allah nyaan tobatna sejuta kali kesalahan langit kolong langit tilu ku dosanyana Allah gede hampurana leuwih tibatan kolong langit. Iluh langit teh kolong lah jeng langit aku dosa urang teh Allah leuwih jembar hampurana jeng rahmata tibatan kolong langit jeng langit nah. Ini pokoknya mah kataba rabbukum ala nafsi rahmat Allah geus pastikeun rahmat ujian anak jelema nu teu salah mah geus ulah dicaritakeun nu salah hampura ku Gusti Allah ye enteng jasa nu mantak kecak pejabat mumpung ora ja Allah mah maha hampura ieu. Ya, selenan happy-happy bae. Mending mun teu modar sia. Mun modar can kaburu tobat deuk kumaha. Ya urang geus sia, ka mana? Ngaji. Ya, ortodok. Dak ngorang ngaji. Hayang aing ka ditu ka puncak. Duit teh teu boga jeung aing. Hayu, duit setan mah kudu dikasetankeun deui. Ye, emang geus duit setan ieu mah. Sapira riba geus urang kasetankeun deui. Cek mun teu daekeun dibake ka masjid duit bener mah, aya duit setan mah. Hayu jeung aing, ya sia mah setan sarua. Si aing milu jeung setan. Ulah loba omong. Mana sesama setan tidak boleh saling mendahului. Ji, atuh berangkat ka ditu. Ah, geus ulah sok ngaji, pokona ngora keneh mah mendingan kieu bae geus. Suh. Ke sekolot karek ngaji. Engke geus sekolot gagarak. Aduh, aing keur ngora cimplong aya di aing. Oh, hotel aya di aing geus kumaha? Ya aing ah, aing mandek tobat bebeja ka kiai. Asal geus sareng sadan kitu bebeja ka kiai. Assalamualaikum, salam. Aya nunduh kiai kurang mandek tobat. Ya tobat mah tu ka Allah. Diampura moal. Emang penyakit naon baheula? Ah, kiai itu bisa disebutkan, sebutkan ku sorangan baheula ka Gusti Allah. Emang naon ye penyakit kada kiai? Pokona kula mah datang ka seseungitan-seseungitan WTS geus nyaho ieu si A ieu si B si C geus teu kasaliru deui nyaho jasa kula peureum ngambeuan awe liwat ah Subang ieu mah ya geus nyaho jasa kula peureum liwat awe seng Bandung ieu mah geus moal kasaliru kula peureum liwat ieu Karawang ieu mah kula liwat mah ieu oh ieu mah Kebo oh bener bareng dulu bener Kebo dari Pandian tamah tuh. Jadi ku geus nyaho-nyahona kula mah peureum geus kadir. Tak kitu tak kumaha kuari mun tobat. Je atuh asal nyaan bae.
tobat ka Gusti Allahna lantaran Gusti Allah mah summa taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur. Deketan kiai menta jalan cara tobat nu bener kumaha ke dituduhkeun ku kiai, laksanakeun instruksi-instruksi kiai di akhirat insyaallah, lantaran urang percaya kana dauhan Allah kataba rabbukum ala nafsihir roh. Allah mastikeun ka zatna memberikan rahmat ka jelema nu balik ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Ketika Kangjeng Nabi nyaritakeun ka tokoh-tokoh Mekah, wahai tokoh-tokoh Mekah, ulah kahalangan ku gagah, kahalangan ku sugih, kahalangan ku jabatan, Allah mah mahampura. Kamari ngomong-ngomong aha ulai aha ulai aha ulai, sok sadarkeun ku ari mah kasalahan-kasalahan eta dianggap bodoh. Kulantaran bodoh Allah mah mahampura, sok gera tobat. Dinasehatan ku Kangjeng Nabi, tarobat pandeuri nu sugih is asup Islamna imanna, pandeuri nu gagah imanna, pandeuri nu mulia imanna, tapi ujung-ujungna mah buabareungan nu sugih, nu susah, nu gagah, nu lemah berangkat lai kalimat tilah perang ngalawan musuh-musuh Allah. Asal geus ngahiji nu susah jeung nu sugih, nu lemah jeung nu gagah, rakyat jeung pejabat, dekuku maha ge pasti menang bae. Al-Islamu ya'lu wala yu'la alaih, kulantaran babarengan. Mudah-mudahan urang kabehan dibere bisa babarengan, nu susah jeung nu sugih bisa babarengan, nu lemah jeung nu kuat bisa babarengan, rakyat jeung pejabat bisa babarengan, dalam rangka nanjerkeun agama Allah subhanahu wa ta'ala menuju Allah anu ghafurur rahim. Bibarokati umil Qur'an. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin, barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين صديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيق ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله.